Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atammut taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'du. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat, anu kalintang dicintai, anu kalintang dimuliakan, wabil khusus Bapak Bupati sinarang keluarga besar anjeuna nana, oge pangarsa Bapak Kiai Haji Subki, sinarang keluarga besar mantan nana. Alhamdulillah, dina ieu wengi urang sadayana ku Allah dipaparinan pituduh pitulung kanggo ngalaksanakeun sebagian tina amal soleh anu diparentahkeun ku Allah, yakni ngadoakeun dulur urang muslimin muslimat. Oge hadir dina majelis zikir, dina majelis Quran, majelis solawat, majelis doa, dina majelis ilmu anu ieu teu diragukeun deui ku urang sadayana bahwa ieu adalah ibadah, amal-amal anu soleh. Oge salah sawios hikmah tina acara sapertos kieu, di samping hikmah ngawujudkeun hakikat ajaran Allah, ajaran Islam, rahmatan lil alamin, bahwa ulas asih nu diajarkeun ku Allah sanes ukur kanu hirup unggul tapi oge kanu parantos maut, ka arwah anu teu acan dijasadan ku Allah. Ieu makna rahmatan lil alamin, rahmah tekengeng putus kupedah aya maot, rahmat tekengeng putus kupedah benten lemur, benten status, benten warna kulit, benten partai, benten organisasi, benten negeri. Walas asih tembus, walaupun benten jenis, hatta kabangsa jin sekalipun, hatta kasato hewan sekalipun, hatta kana tanehna, kabumina. Walas asih kedah tembus, karena sadayana nu aya di bumi, sareng ka langitna, karena segala nu aya di langit. Oke, kasadaya ciptaan Allah. Ulas asih anuku Allah subhanahu wa ta'ala ditanamkan dina dada-dada hambana mukmin muslim. Ulas asih anu abadi dugika teu aya tungtungna, dugika sadayana hadir di negeri rahmah,
negeri welas asih, yakni negeri sawarga. Moga urang sadayana sing janten ahlina. Sehingga melalui jembatan welas asih ieu, satu sama lain tiasa silih belaan. Satu sama lain tiasa silih dukung, silih rojong. Satu sama lain tiasa silih jaga. Sehingga kahirupan jadi indah. Boh kahirupan di alam dunia, boh kahirupan di alam barzah, kahirupan di alam akhirat, dugika alam surga. Ieu sadayana berangkat tina rahmah, tina welas asih. Maka subhanallah, urang sadayana wajib syukur ka Allah atas segala karunia ti Allah subhanahu wa ta'ala, terutami karunia iman, karunia Islam. Anu ieu karunia Allah subhanahu wa ta'ala, karunia anu nyanak kana keabadian kebahagiaan, keabadian kasalametan, keabadian kabagjaan di dunya dugi ka akhirat, dugi ka surga. Sehingga ikatan-ikatan mukminin, hamba-hamba Allah anu iman, eta abadi. Upamiku urang di parios, dinamang pirang-pirang ayat Quran, dinamang pirang-pirang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikatan mukmin, rumah tangga anak, sosobatan anak, duduluran anak, tak inu putus. Dugi ka surga tak inu putus. Sanes dugi ka pakotrek itek wungkul. Sanes dugi ka pakotrek padung wungkul. Tapi dugi ka surga tak inu putus. Bahwa sobat jeng sobat nawai bisa ngumpul sadayana di surga. Oge tiasa silih belaan, silih syafaatan satu sama lain. Maka di dieu peryugina urang sadayana teras silih doakeun satu sama lain. Allah subhanahu wa ta'ala dina cara pembelaan masihan seueur cara diantawisna, nyaeta ku cara sapertos kieu. Ngahadiahkeun ganjaran-ganjaran tina sebagian amal soleh urang. Bacaan Quran, bacaan solawat, zikir, tasbih, tahmid, takbir. Lajeng urang nyuhunkeun ka Allah supados didugikeun ka dulur-dulur urang almarhum-almarhumah. Ieu salah sawios cara pembelaan anu diajarkeun ku Allah Ta'ala. Kami urang ninggal dina seueur riwayat hadis. Hatta di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya sahabat anu anjeunanana sok sering wirid shalawat ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajeng tepang sareng junjunan, lajeng nguningakeun ka junjunan anjeunna ngawirikin salawat, anu iya salawatnya dihadiahkan ke jungjunan. Anjeunanana dina sahari semalam teh seperempatna waktos dianggo salawat. Jungjunan ngawalur hade dauh jungjunan, manlamun anjeunna mahan leuwih hade. Lajeng eta sahabat anjeunanana ngemut, jungjunan ngawalurna kitu, anjeunna palain dulangkung sae. Pamikitu separohna dina waktos abdi siang wengi bade dianggo salawat kapaduka. Da ujung-ujungan hade. Lamun
anjeun nambahan leuwih hade. Sahabat emut. Ah geuning kan. Jungjunan ngawuler da kitu, anjeunna palelangkung hade. Da jeung anjeunna nguningakeun ka jungjunan tilu parapat waktos abdi dina hari-hari abdi dianggo salawat kepada hade da ku jungjunan. Lamun anjeunna mahan leuwih hade. Akhirna sahabat nyarios ka jungjunan upami kitu sadayana waktos abdi bade dianggo salawat kepada paduka. Lajeng jungjunan ngawaler idan tukfa hammak wa yughfar dzanbuk. Lamun kitu sakabeh kabutuhan anjeun bakal dicukup ku Allah. Oge dosa-dosa anjeun bakal dihampura ku Allah. Lajengna deui ieu hadiah ka kanu masih jumeneng keneh ka nabi malah, kan? Sehingga sepakat para ulama ahli sunnah wal jamaah bahwa ngahadiahkeun ganjaran amal eta mutlak, kanu hirup, kanu maut gitu, mutlak. Ngahadiahkeun ganjaran amal. Walaupun jalmina aya keneh, Di antawisna dina keterangan hadis nyaeta hadis badal haji. Hadis badal haji. Anu ye hadis badal haji sahih. Malah jeung amal-amalna eta mah sanes ukur ganjaranna wungkul. Aya hiji istri lapor ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perus hadis nu diriwayatkeun ku Imam Abu Daud. Sareng para muhaddisin anu sanesna oge kajantenan sanes sakali sanes ka hiji sahabat unggul sababara kali ieu pirang-pirang riwayat anu nunjukkeun kajantenanana sababaraha sahabat. Dan tawisna hiji istri ya Rasulullah pun biang mantunkeun nanging anjeunanana teh kantos wajib munggah haji kan apakah upami ku abdi dihajikeun sae kengeng kumaha ulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta lamun anjeun boga hutang inung anjeun boga hutang kagak papada jelema apakah bukankah anjeun anu kudu mayarna sumuhun kantenan lajeng jungjunan ngawaler kalayan waleran anu ieu waleran teh janten kaidah usuliyah sanes ukur kana salat tungkul tapi kana segala amalan. Dauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dainullahi ahaqqu an yuqda. Wa dainullahi ahaqqu an yuqda. Yeuh. Hutang ka Allah leuwih hak kudu dibayarna. Apan ieu mah sanes urusan salat tungkul. Numawi ku katerangan ieu timbul aya badal haji. Aya badal saum, ya kan? Walaupun hadisnya dhaif, tapi diperkuat, okay? Ku makna hadis anu sanesna. Wa dainullahi ahaqqu ayyuqda. Jalmi pupus ngantunkeun kewajiban saum. Soma anhu waliyuh. Maka wajib dikodo pangodoankeun ku nu ngurusna. Kan? Ieu hadis dhaif. Dina fadailul amal tiasa dianggo. Nanging maknana jadi sahih. Kalau diantawis anu nyohihkeun teh adalah hadis anu neme. Ya ini badal haji teh anu hadisna sahih. Wa dainullahi ahaqqu ayyuqda. Utang ka Allah leuwih hak kudu dibayarna. Timbul dikiaskeun sadaya ibadah. Anu mana sahabai mukmin anu gaduh kewajiban ti Allah alakonan ya. Ibadah teras teung alakonan kaburu maut maka ya, eta sah dipangodoankeun tu kan kunu sanesna ku keluargana termasuk timbul dina madhab Syafi'i kan walaupun ikhtilaf sareng madhab sanes dina madhab Syafi'i mah salat ge
kodoan bae. Almarhum ayeuna katinggal kantos ninggalkeun salat. Kan? Puputrana mangodoankeun salat. Malah Imam Tajuddin As-Subki radhiyallahu taala anhu anu ngadamel kitab usul fikih Jam'ul Jawami mantenanana Masya Allah kantos mangodoankeun salat tatangina nu tara salat. Aya tatangina tara salat. Insya Allah. Pupus, gitu pupus. Anjeunna ngarekut mangodoankeun ti ngawitan balegna eta tatangi nu gika pupusna bayangkeun. Ulama Imam Subki, Imam Tajuddin Subki wali anu sohor karomahna teh anu ngadamel Jam'ul Jawami teh masyhur karomahna. Dan tawis karomahna Imam Subki diriwayatkeun ku para ulama di zaman harita Imam Subki mantenanana di pasantrena di majelisna di masjid pamingaos teh upamingong adan waktos lohor teh ai biasana mas ninggal heula patokan pancuh kalangkang dah harita teh acan aya jamnya ari anyana matara nuju ngawas segala rupa teh ya di lebet masjid adzan begitu ngawitan anyana kitu akhirna pawartos-wartos di kalangan para ulama nah Imam Subki ieu sepertos anu jorok gitu kan nangtoskeun waktu lohor siga anu diduga-duga gitu kan akhirna para ulama di berbagai daerah sumping palai tabayun ngiring ngaos cariosna barang dugi ka lohor saranya teh azan begitu nyebut kitu langsung ieu para ulama kapayun sareu para ulama ya imam di mana paduka tiasa nangtoskeun ieu waktos duhur bari paduka aya di lebet majelis di lebet masjid harita Imam Subki ngawaler anjeunanna kalayan lisan wilayah yakni lisan kawalian. Saur anjeunanna tuh dengekeun saurna teh tingali tu kaluhur. Sadayana barang ninggal ribuan anu hadir di pasihan kasyaf ku Allah keterbukaan ninggal kana lawang langit molongo lajeng nguping malaikat anu azan. Kami mah azan sate karena malaikat geus kadang azan sabab Allah ngadamel malaikat dina hadis malaikat anu nyangking waktu sholat di mana nepi karena waktu sholat kata malaikat azan di mana bae tuh Masya Allah ayo salah sawiyas karomah anjeunanna masyhur di kalangan para ulama karomah anjeunanna anjeunanna diantawisna anu mangodoankeun sholat tatangina urang boro-boro ngodoan sholat batur sorangan ke haroream. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Adapun hadis bahwa Siti Aisyah ngadawuhkeun nampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala anjeunanna head ajeng anu head dilarang saum dilarang salat beres suci lajeng naroskeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah itu kedah di kodoan salat sareng saum maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miwarang ngodoan saum naungkul teu dipiwarang ngodoan salatna kunna nu'maru bi qada'i siyam wala nu'maru bi qada'i salat. Ya hadis asbabul wurudna adalah berkaitan sareng istri anu haid. Sanes kanggo mutlakna jalmi anu ngantunkeun salat. Kan? Ya sabab musababna aya hadis ieu. Adapun hadis bahwa as-salatu lam tuqda wa lam tufda anha. Salat teu di qodoan, salat teu di fijahan. Bahwa ieu keterangan ditanggapi ku para ulama madhab Syafi'i maknana seueur
kan? Di antawisna lam tukdo walam tufda anha, sholat mah ulah sok di kodoan, ulah sok di pijahan. Mana nak? Urang tong tetegenan karena sholat, ah abdi mah ayeuna mah moal sholat, gitu kan? Bek di kodoane engke, gitu kan? Temenang kitu karena sholat temenang. Ayeuna di perjalanan, aduh, ieu kalalotor seriweuh gitu kan? Di perjalanan moal waka sholat, ayeuna mah dek di kodoan gitu dah. Atawa ieu laleuleus ieu teh moal waka sholat rek di pijahan, temenang. Temenang. Ieu salah sawios makna hadis ieu anu berkaitan sareng sholat. Sanes samata-mata di mana jalmi ngantunkeun sholat tuluy maot, kan? Eta teu sah di qodoan, teu sah di pijahan. Ya. Sapalih ulama di antawisna ngajelaskeun bahwa dina hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadawuhkeun di mana-mana poho ya dina waktu salat terus ingat geus keluar waktu salat maka wajib kudu buru-buru salat di mana ingat kan di mana kakuleman kan sehingga kalangkung kan waktu salat henteu salat dina waktosna lajeng gugah tos keluar dina waktuna maka dirinya wajib kedah salat di mana tos gugah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadahukeun ieu dianggo dalil ku para ulama bahwa andai kata aya pendapat jalma anu teu salat terus tobat ka Allah taala cukup ku tobatna parantos kakaper ku tobat sehingga teu kedah ngodoan salatna. Maka dina mazhab Syafi'i henteu cekap ku tobat. Tapi keukeuh kudu mayar hutangna sabab salatna hutang. Dan sabab dihampura dosana lain dihapuskeun hutangna. Dihampura dosana lain dihapuskeun hutangna. Sapertos ayeuna jalmi ka urang gaduh sametan. 1 juta janji bade mayar kaping 1 Januari. Kaping 1 Januari teu mayar. Alasanana naon? Ngahaja teu mayarna. Dosa eta jalmi, dosa. Sumping ka urang nyuhunkeun hampura tanggal 10 teh. Aduh hapunten. Abdi lalai, kan? Henteu mayar dina kaping 1 janji abdi kaping 1. Tah. Lajeng ku urang dihapunten. Di mana ku urang dihapunten? Ical dosana? Ical. Ical kewajiban mayarna? Maka pengampunan ieu di mana tobat sanes ngicalkeun sareng hutangna sanes. Karena wadainullahi ahaku ayukdo tetap mengket karena dirina. Ya. Lajengna deui hadis anu nembe ieu jenten dalil bahwa cacak-cacak, kan? Anu sholatna anu ngantunkeun sholatna henteu dosa kan henteu dosa sapertos nembe kakuleman dugi ka ngalangkung waktu sholat dosa henteu tuh tapi di mana tos kaluar waktosna dan urang lajeng kugah wajib sholat wajib dosa henteu kan henteu dosa tapi tetap wajib naon wajib sholat urang kahilapan teu sholat dina waktosna kaluar tina waktosna wajib sholat mun emut wajib hadisna sahih. Dosa henteu ngantunkeun salatna? Henteu. Karena naon? Kahilapan. Karena hilap. Tuh. Maka
hadis anu tadi jalma anu tobat kan tina sakabeh dosana ieu dijelaskeun ku para ulama teu ngahapus kana hutangna. Kupedah geus tobat. Lamun tobat berarti dihampura ku Allah. Mun dihampura lain bebas hutang. Tapi bebas tina dosa ninggalkeunana. Naon margina tul tinggal hadis anu soheh anu nembe. Jalma ka kuleman, jalma ka pohoan. Apan teu dosa tadina oge? Tapi naha geuningan wajib kodo. Kan? Homo lamun ninggalkeunana bari ngahaja. Ada kan? Cacak-cacak nu teu ngahaja ti tadina ge teu dosa. Ka kuleman, ka pohoan geus wajib kodo. Komo lamun ngantunkeunana ngahaja. Kan? Meureun ceuk basa urang mah wajar we dicarekan oge ku urang. Hari ente meureun janji tanggal hiji mayar teh ayeuna tanggal 10 can mayar geuneh wae. Tuh, nya wajar we dicarekan oge. Naon sababna? Da ngahaja. Benten sareng jalmi anu teu ngahaja. Eta ngahaja mah teu aya ancaman teu kengeng heula kabenduan ti Allah Subhanahu wa taala. Ieu cara ti Allah Subhanahu wa taala pikeun nyalametkeun hambana sebagai wujud bahwa al-Islam rahmatun lil alamin. Rahmat keur sadaya alam. Dan tawis carana teh aya ku cara mangbadalankeun hajina. Jeung amal hajina ku Allah dipaparinkeun ka almarhum. Malah dina badal haji para ahli fikih ngajelaskeun walaupun ieu jalmi na can maot ari geus namprak mah kitu kan teu mampuheun cengkat-cengkat acan mal mungkin kitu kan tiasa ngalaksanakeun haji maka nu disebat ma'dub dina urusan fikih ieu tetep kengeng dibadalkeun hajina walaupun jumeneng keneh. Hartina ieu jalmi bisa kengeng pangkat haji bisa ngaraih rukun Islam padahal anjeunna teu mung haji. Kan? Di dunia bisa jadi haji, di akhirat janten haji, kan? Nah, saha nu ngahajikeunana batur. Nu amalna batur. Ngan amalna atas nama kitu. Ieu jalmi. Nah, jadi aya cara ku atas nama jeung amal-amalna cenah dipasihkeun. Aya ukur ganjaranan wungkul amalna mah nu urang. Sapertos ngahadiahkeun urang awasan Yasin, awasan Kulhu dan sebagainya. Ieu mah da bacaanan bacaan urang, teu kan? Amalna amal urang, tapi ganjaranana tiasa dugi ka ditu. Ari haji mah sareng amal-amalna. Saumah sareng amal-amalna. Di antawisna sok aya didikan para ulama-ulama kapungkur aya istilah sodakoh almarhum, kan? Jadi sodakoh almarhum sanes urang sodakoh, sodakoh pribadi urang lajeng ganjaranana disuhunkeun ka Allah supados didukikeun ka almarhum sanes kitu. Tapi ieu sodakoh diniatan atas nama almarhum. Ya Allah abdi niat sedekah ieu artos pamana 10.000 atas nama almarhum maka ieu mah sareng amal-amalna cenah didugikeun ka ditu. Ieu dikiaskeun kana badal haji. Ya, dikiaskeun kana badal saum. Nah, ieu salah sawios cara Allah Subhanahu wa taala bade nyalametkeun hambana, kan? Aya anu ku doa wae wungkul nyuhunkeun ka Allah dihapunten. Aya nu doa teh disimpenna dina salat. Sanes doa wungkul seperti salat mayit. Kan? Nu dosana mayit, nu berhak berhadapan sareng siksa Allah mayit. Tapi urang diparentah ku Allah silih belaan sareng sasama mukmin. Ieu mayit ku urang disolatan, dina jero salat urang ngadoa ka Allah. Kumaha ngadoana? Allahumma gfir lahu nun gusti Allah mugi gusti ngahapunten kana dosana ieu mayit.
warhamhu sareng mugi Gusti ngawelas ngaasih ka ieu mayit. Wa'afihi sareng Gusti mugi nyalametkeun ka ieu mayit. Wa'fu anhu sareng mugi Gusti ngahapus catatan amal awona ieu mayit. Makna ya, Allahumma gfir lahu sareng wa'fu anhu dauhan Syekh Nawawi benten maknana. Ari Allahumma gfir lahu madosana dihampura tapi perbal masih aya. Dan kesalahan diampuni tapi ya perbalna masih aya, catatan masih aya gitu kan. Sehingga ku ayana catatan tetap tiasa janten wirang yaumal kiamah. Ari ngango wa'fu anhu mah cacatan lagi dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dina doa dina salat oge dina antara naon dua sujud apan urang kitu ngadoa ge sami. Nah, upami ku urang diemut parentahan Allah, parentahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuhunkeun ka Allah pangampura rahmat kasalametan sareng penghapusan catatan amal kaawonan pikeun mayit. Bade kenal, bade teu kenal, bade dulur, bade deungeun-deungeun, kan? Ieu disyariatkeun ku Allah. Hartosna disyariatkeun ku Allah bahwa masih aya kemungkinan. Kan? Ieu mayit walaupun mautna mawa dosa, mayunan siksa di kubur, masih aya kemungkinan moal tulus disiksana. Karana naon? Karana dihapunten ku Allah. Nah Allah ngangu ngahapunten karana disuhunkeun hampurana ku dulurna mukmin. Andai kata tos teu mungkin aya pembelaan, maka pasti moal aya parentah jeung moal aya contoh ti Rasul ngadoakeun kitu. Keur naon meureun make jeung Allahumma gfir lahu ari kira-kira mun manehna maotna mawa dosa umpamana keukeuh wae kudu di siksa wae moal bisa urang tuh ngabelaan dulur urang mukmin atuh meureun moal aya parentah keur naon sia-sia bahwa syariat Islam bukan syariat jumud, bukan syariat anu beku ya, bukan syariat anu sia-sia. Nah ieu adalah dalil bahwa antara mukmin sareng mukmin eta tetep biasa silih belaan. Tetep doana dikabul ku Allah. Numawi satungtung Allah masih keneh mukakeun omer ka urang bikin silih belaan engal ku urang. Garap engal ku urang cepeng canak eta omer ti Allah Subhanahu wa taala. Sok sing rajin hadiah ke ahli kubur, ke ibu ramah urang, maca Quran dan sebagainya. Andai kata ayah sebagian dulur urang berpendapat, ah mau nepi, keken bayi te nepi mah, kege balik deka urang. Urang ge transfer di bank, geningan, ayah te nepi mah, kaditu. Dan, telengit ya urang, keken, dak, so, nu maca yasin nage urang, nu tahlil nage saha. Urang, mun ganjaran na tudugi, kamana balik deh? Ya ka urang, gitu kan. Tak itu intina kemungkinan-kemungkinan jalan-jalan selamat garap sehingga dinasa palihna cara anuku Allah diajarkan lewat Rasulna diantawisna tawasul. Itu tawasul teh ngadoa, ngadoa ke Allah. Hayang diijabah ku Allah, ayanu langsung ke Allah, ayanu ngawa jalan tawasul. Kan? Benghar dina ajaran Islam mah. Artina mungkin bae urang diijabah ku Allah ketika urang ngadoa langsung ke Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mungkin bae urang dikabul ku Allah karena urang tawasul kalayan perkara atanapi kalayan jalmi-jalmi anu diagungkeun ku Allah. Ya? Margi aya contohna tina Quran. Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam mantenanana ketika bade ngalanungan nu jadi ramana Nabi Yakub tina lolongna. Pandina Quran disebat. Nabi Yusuf masihkeun gamis anjeunanana ka saderekna. Ieu bawa. Gamis kaula ge bawa. Kaditu ka Kangjeng Nabi Yakub kibaskeun kana pamenteuna. Kegen ninggal anjeunanana. Ya tibasira. Padahal ti Mesir kaditu ka Syam. Masya Allah ka Palestina. Ya,
Tebih. Nah di ditu di lemur Nabi Yakub teu aya gamis, aya. Nabi Yakub ge nganggo gamis. Ya kan? Tapi nah Kangjeng Nabi Yusuf nganyangakeun ieu gamis kami ieu bawa ka ditu kibaskeun kana pamenteuna. Begitu pala putra Nabi Yakub alaihi wassalatu wassalam nyanak ieu gamis Kangjeung Nabi Yusuf alaihi wassalam lajeng dikibaskeun kana pamenteuna Nabi Yakub. Fartadda basiro, seketika dauhan Allah ninggal Nabi Yakub alaihi wassalam. Aya naon dina eta gamis padahal gamis mah seueur. Tuh, jeung naha Nabi Yusuf henteu langsung wae ka Allah make jeung make gamis sagala rupa. Pan Nabi Yusuf teh rasul. Ya kan? Hartina para rasul ngajarkeun ka urang ieu ari jalan ijabah ti Allah teh loba kitu. Garap sadayana. Sehingga leluhur urang sadayana doana dikabul-kabulkeun ku Allah si horeng sagala cara dengan anu diajarkan ku Allah ku Rasul pikeun diijabah doa pikeun supaya bisa selamat digarap sadayana. Jadi siga tukang itu tukang lotre kan tukang lotre yeun nomor kemenangan duka dina angka sabaraha aya sabariji aya 100 teteh mun peser hiji wah kemungkinan menangna tipis. Hek aya patromak baheula mah nya. Aya naon geuningan kitu kan. Lotre eta teh geuningan nog cak-cak cenah baheula mah. Ya. Ah 10 beulina. Ah kemungkinan menang rada naek meusan tapi kemungkinan kalah masih seueur. 50 beuli 50-50. Lamun hayang yakin beli kabeh. Nah gitu. Nembawi jalan selamat. Jalan diijabah doa. Jalan dihampura dosa. Gitu kan. Dimana palai dirayu ku orang. Daya jalan anu. Dauhkan ku Allah ku Rasul. Dicontohan. Garap sadayana. Kayaknya bakal ayah anu nyangut hijima. Nah. Iya cara. Ya. Nembawi iya teh. Anu diajarkan ku para ulama cara seperti sekian ayat tahlilan gitu kan dan sebagainya ilah ruhi gitu kan ilah ruhi tanya eta ngadu'a nyuhunkan ke Allah ya Allah mugi ku gusti didugikan iya awasan abdi tahlil abdi dan sebagainya ilah ruhi karohna si anu gitu satung-tung nganggo cara eta insya Allah sakumaha dawuhan para ulama termasuk dawuhan Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu bahkan sanes ukur dina mazhab Syafi'i Maliki Hanafi Hambali sadayana sami palebah ieu mah dina palebah naon dina palebah pendapat bahwa ganjaran tiasa gitu kan dihadiahkeun kana sanesna hatta Imam Ahmad bin Hambal anjeunanana ngaijazahkeun di mana urang jarah saur Imam Ahmad bin Hambal ka kuburan. Nah minimal maca kulhu 11 kali. Kulhu falak anas sareng ayat kursi sareng biasa teh ada tutuna. Ieu tisaha ijazahna ti Imam Ahmad bin Hambal ahli hadis. Ahli hadis masyhur di kalangan para ulama. Nah. Ieu naonna mina teh tips kitu nya ti buya sekedik mukadimah sate acan urang lebet kana tahlil. Supados urang langkung mantep, gitu kan? Anu teu acan terang, oh janten terang, kan? Anu tos terang langkung mantep. Anu mana wengi ayeuna adalah wengi katujuh. Ngantunkeunana almarhumah sebagai pejuang agama, pejuang kemaslahatan umat, ya. Ibu Hajjah Mumsikah binti Mama Kiai Haji Muhammad Raden Muhammad Syatibi. Rahmatullah alaihim rahmatan wasi'ah. Doakeun ku urang. Ya, urang sasarengan sadayana ngaoskeun Yasin. Lajeng ngaoskeun kulhu 11. Tidinya teraskeun we ngiringkeun pribadosnya tahlilna madugi ka rengsena. Mangga urang sasarengan bae sadayana. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa latil qabul. Wa tamami kulli sula ma'mul jalibatan li kulli khair wa dafi'atan min kulli syar wa zaratan muhabbatan fi syarafil habib sayyidina wa maulana Muhammad
sallallahu wasallam ila hadratin nabiyil mustofa rasulillah sallallahu wasallam syaiulillahi lahul fatihah. ثم إلى روح أبيه مهدي المحفوظين وأهل بيته وذريته الطيبين الطاهرين والصحابة المفضل المكرمين السائح وسائر التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان يوم الدين والهداية والتمكين ثم إلى أرواح أخوانهم الأنبياء المرسلين عليهم الصلاة والسلام ولكل أصحابكم الأنبياء المرسلين رضي الله عنهم أجمعين ثم إلى أرواح الملائكة المقربين الكروبيين عليهم الصلاة والسلام من الأرواح الأولياء والعلماء والشرف الصالحين والصديقين المقربين رضي الله عنهم أجمعين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ينفعنا بأنوارهم وسرورهم وعلومهم وبركة من كرامتهم وشفاعتهم وأمدنا بمددهم شول الله إنهم الفاتحة. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدادنا وجداتنا وعمنا وأمهاتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا وسندنا وثباتنا وجميع أهل الطرق كلهم جميع المفسرين المحدثين الفقهاء رضي الله عنهم أجمعين ولدرجات في الجنة فعلا وأمدنا بمددهم شول الله لهم الفاتحة. ثم إلى روحي المسلمين بشارك الأرض لمغاربها من يمنها لشمالها أمن قافين لقافين من لدن آدم إلى يوم القيامة الله يغفر لهم ويرحمهم من درجات في الجنة وعنف نبانا بصورة معلمة معلمة شول الله لهم الفاتحة. Khususan ila ruhati bahajah ikasiti mumsika binti mama gajar anallah yaghfiru laha wa rahamu wa yali darajati fil jannah syaulillah ila al-fatihah. Sekian Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. 'Ala siratin mustaqim. Tanzilal 'azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة لا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون
qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdharun fal yawma la tudlamu nafsun shay'an wa la tujzawna illa ma kuntum ta'malun inna ashabal jannati al yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al ara'ik muttakihun لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ونفخ في وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا
ورحمنا واعف عنا واغفر لنا ورحمنا واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا ورحمنا واعف عنا ورحمنا واعف عنا واغفر لنا ورحمنا واعف عنا واغفر لنا ورحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا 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 رحمة الله وبركاته عليكم وعلى أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك نور الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك شمس الضحى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك بدر الدجى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل في العالمين إنك حميد مجيد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد جاءنا بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين اللهم صل على سيدنا محمد السابق الخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وباقية ببقائك وعلى آله وصحبه كذلك وسلم تسليما كثيرا مثل ذلك ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم
ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallahu ni'mal ni'mal maula wa ni'man nasir hasbun ni'mal maula wa ni'man ufranaka rabbana wa likal masir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Astaghfirullahal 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد ظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا نويت الذكرى تقربا إلى الله فضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث وإنا إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمة الله وكرامه Jazallahu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatan khafifatan 'ala al-lisan thaqilatan fil mizan habibatan lirrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil 'azim subhanallahi wa bihamdihi سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان العظيم سبحان الله وبحمده سبحان سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم ورضى عن جميع الصحابة القراب والتابعين وتابع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين آمين رب العالمين الحمد لله حمدا يوافي نعمه يكفي مزيده
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanan 'alaika anta kama thanat 'ansik walakal hamdu hatta tarda lakum ridha radit wal kamu badar ridha Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afad tudzilana biha jamil hajat wa tudhahiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha innaka lad darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma lutuf bina bi ahlina wa zawajina wa dhurriyyatina wa usulina wa furu'ina wa silsilatul aqidina anna wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin muslimat ayyuna makanu wa haythu makanu lutfan shamilan kamilan zahiran wa khafiyan taqarru bil ayn wa julab bil rayn wa yuqda bihi ad-dayn wa tuslahu bil umur wa tukfa bil shurur wa naqudu bihi minal muqarrabin wa nurzaqu bihi kamalin yaqin بجاه سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا وإياهم من العقول أوفرها من الأذهان أسفاها ومن العمل أزكاها ومن الأخلاق أطيبها ومن الأرزاق أزلها من العافية أكمالها من الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما لظالمنا من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم من عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا متقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل دعاء إنك السميع العليم تب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس لما لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم أوصيك بما قرأنا من سورة ياسين وما سبحنا وما حمدنا وما كبرنا وما هللنا من الكلمات الطيبات الصالحات إلى أرواح من قد ذكرناه خصوصا إلى أرواحهم Siti Mumsikah. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afwan. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tafsilna ba'adhu anfirana wa lahumul akhwan alladhina sabakuna bil iman wa la tajal fi qulubina ghiladhina murabbana anakum. Allahumma ja'al kuburuhum riyadun ni riyadul jannah. Allahumma rafa' qadruhum wajma'uhum bihabibikal Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahsyirhum tahta liwa'i ghada warzukum syafa'atahu sallallahu alaihi wasallam min haudihi sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan mari'atan la yadma'una bahida wadukhimul jannah al-firdaus al-ala biaghir hisab wala sabiqut adab. Bijahi Sayyidil Ahbab Sina Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam waj'al ahlu min ibadika as-salihin al-aqiyan min ahli salamati wa sa'adati wa karaman min ahli ridwanika wa min ahli ghufranika wa min habbatika ومن أهل الإجابة والقبول ومن أهل شفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا حسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها. أرسلنا بيد الملك والملكوت وتصدنا بيد العزة والجبروت وتوكلنا على حي القيوم لا تلم. اللهم اصرف عنا وانهم السؤالك في تلمح البليات والمرض أسقام وطعنا وطعون وظهر من بلدتنا إندونيسيا هذه أقسم بلادنا
innaka ala kulli syai'in qadir min ijabati jadir bi rahmatika ya rahman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin wa hamdan harbah min hadratin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Al Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Moga sing janten ganjaran melimpah kanggo almarhum almarhumah, wabil khusus kanggo almarhum Ibu Hajah Siti Mumsikah. Oge kanggo urang sadayana, kanggo luluhur urang sadayana. Sakita anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.